Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillah fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'du. Upaya apapun, kecil maupun besar, yang dilakukan oleh orang berkaitan dengan pendidikan, Allah akan memudahkan jalan menuju surga. Man salaka thariqan yaltamisu fihi ilman syahalallahu lahu thariqan min turukil jannah. Siapa yang menselusuri jalan yang berkaitan dengan ilmu, Allah akan memudahkan jalan menuju surga. Orang yang menginfakkan hartanya dimudahkan jalan menuju surga. Orang yang memberikan motivasi moral berkaitan dengan pendidikan, itu pun juga akan dimudahkan jalan menuju surga. Bagi murid yang mencari ilmu, saking mulianya murid itu, malaikat meletakkan sayap-sayapnya ridho terhadap pencari ilmu. Wa annal malaikata la tadau ajnihatahum ridon li talibil ilmi. Bagi guru yang mengajar terhadap anak didik, betapa beruntungnya, karena makhluk yang ada di langit-langit, yang ada di bumi, istighfar dan istirham kepada Allah bagi guru yang ngajar. Istighfar memohonkan ampun dari segala kesalahan, istirham memohonkan rahmat Allah agar guru dilimpahkan rahmatnya. Sampai Nabi mengatakan, ikan-ikan yang ada di dasar air pun istighfar kepada Allah bagi guru-guru. Lil alim, bagi guru, yastaghfiru lahu, memohonkan ampun bagi guru, man fis samawati wa man fil ardh, makhluk yang ada di langit-langit dan yang ada di bumi, hatta hitan fi jawfil ma', sampai ikan-ikan yang ada di dasar air. Sabab eta tong dipancingan. Kemal istighfar ya. Ikan-ikan yang berada di bawah air pun istighfar bagi para guru, saking mulianya guru itu. Tempat belajar itu bukan bangunan di hadapan Rasulullah, itu adalah taman surga. Idza marartum bi riyadil jannah farta'u, jika kalian lewat ke taman surga, singgahlah, andilah.
Lalu Rasul ditanya, wa mariyadul jannah, apa taman surga itu? Majalisul ilmi, tempat-tempat mencari ilmu. Maka bangunan madrasah diniyah ula di hadapan Allah itu taman surga. Karena itulah bahagia kita berada dalam dunia pendidikan. Tidak ada amal kecil besar kecuali pahala di hadapan kita. Nasi Urwan menjelaskan, Islam itu agama yang sangat mementingkan pendidikan. Apa buktinya bahwa Islam mementingkan pendidikan? Beliau berargumen, lihat wahyu-wahyu yang diturunkan Allah. Wahyu ke-1, wahyu ke-2, wahyu ke-3, semuanya berkaitan dengan pendidikan. Kalau dalam bahasa kita kan mista apa? Maja utama. Di mana geus tilu da yakin. Wahyu ke-1 perintah belajar. Wahyu kedua geus boga ilmu belajar, perintah mengajar. Wahyu ketiga setelah mengajar jangan tanggung, jadilah pengajar profesi. Mista maja utama. Maka Nasi Ulan mengatakan Islam agama pendidikan. Islam agama yang sangat perhatian terhadap pendidikan. Bukan sholat dulu, bukan zakat, haji, saum yang diturunkan wahyu itu, tapi justru pendidikan dulu. Sekalipun sholat wajib, saum wajib, haji wajib, tapi kenapa? Pendidikan dulu, ilmu dulu yang dikedepankan. Supaya orang punya ilmu, beribadah harus dasar ilmu. Wahyu pertama perintah untuk belajar. Al-Alaq ayat 1 sampai dengan ayat 5. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, Iqra wa rabbukal akram, alladzi 'allama bil qalam, Allamal insana malam ya'lam. Tidak ada lafaz yang paling pertama sebagai wahyu yang diturunkan Allah kepada Muhammad kecuali perintah untuk belajar. Iqra. Bagaimana konsep Allah dalam belajar? Harus niat ibadah. Ini bagi murid, niat ibadah. Karena Iqra pertama dihubungkan dengan bismi rabbik. Iqra-nya kamu harus Iqra bismi rabbik. Belajarnya kamu harus belajar dengan nama Allah, dengan niat ibadah. Kedua, belajar itu harus mengembang, harus maju. Lihat Iqra kedua. Iqra wa rabbukal akram. Kata Iqra dihubungkan dengan Rabb. Rabb itu adalah tarbiyah. Tarbiyah itu ialah tanmiyah. Tanmiyah itu artinya pengembangan. Maka Iqra dihubungkan dengan Rabb, maka belajar itu harus maju, harus berkembang. Niat belajar karena Allah juga harus berkembang. Makanya pas jika kita menyelenggarakan pendidikan,
jangan berjalan di tempat. Tuh, harus maju. Kalau sekarang ada diniyah ula, gitu ya. Coba punya ke depan, punya niat, tidak sekedar diniyah. Coba dibuka, apakah mau dibuka tanawiyahnya atau mau dibuka SDIT-nya? Terus maju ke depan, jangan berjalan di tempat. Jangan takut lamun muka sekolah sieun teu boga murid, tong sieun. Saya suka ngomong begini. Dulu ada pesantren di Persis. Dia buka sanawiyah we tuluy. Tidak buka mualimin. Lalu saya dorong, kenapa tidak mau buka mualimin? Sieun eueuh muridan. Sabab dia mualimin, saya katakan tong sieun eueuh murid, satungtung aya nu ngajuru. Aya murid. Lamun ibu-ibu geus eureun ngajuru, moal murid. Gitu. Dibuka, sekarang maju. Punya asrama, sekali ngaluarkeun mualimina itu 100 orang. Makanya tong sieun murid. Belajar niat ibadah jeung belajar teh harus maju. Karena iqra-nya diulang, iqra. Ini memberi arti bahwa belajar teh kudu sering, kudu rajin. Sebab lamun murid balang betong nya ayeuna asup isuk henteu, ieu moal berhasil. Konsep Islam di dalam belajar adalah murid rajin hadir, rajin, hadir. Mana dalilna? Ya tata. Iqra gitu. Tikror ikro, pengulangan kata ikro memberi arti murid kudu rajin. Di mana murid rajin? Sanukriuka falatansa. Ilmuna melekat hese hilang gitu. Nah, berikutnya konsep belajar di ayat pertama Allah menjelaskan tentang yang mengajar. Alladzi allama bil qalam. Yang telah mengajar menulis dengan kalam. Nah, kalimat menulis disebut kedua ikra kahiji ikra lalu bil qalam. Al-Qur'an mere konsep ari proses belajar mengajar teh awali si murid menguasai pandai keterampilan membaca. Di mana geus baca terampil lanjutkan kana keterampilan menulis. Gitu kudu maot Quran. Jadi di sakola teh si budak teh pinter heula maca. Geus maca terus karituna pinter nulis. Konsep barat baheula teori barat ari barudak teh kudu bisa nulis heula kakarak maca. Nah, make nulis heula kakarak maca lantaran ari maca teh tinu ditulis gitu. Geus ditulis kakarak
maca. Mata terampil dulu menulis baru baca. Tapi teori barat ayeuna robah. Cek teori barat ayeuna mah budak teh terampil heula maca. Geus maca kakarap nulis. Nah, sabab lamun nulis heula teu bisa maca, maka nu ditulis teu kabaca. Nah, jadi lamun nulis heula teu bisa maca, jadi nu ditulis teu kabaca. Kumaha Quran? Nah, kembali ke Quran. Quran mah ngajarkeun teh pinter heula maca, geus maca kakarap nulis. Ari nulis teh ujung ilmu. Orang bisa dilihat tina tulisan. Tuh. Coba S1 nya. Lamun teu nulis skripsi teu lulus. S2 lamun teu nulis tesis teu lulus, tolak ukurna tulisan. S3 lamun teu nulis disertasi moal lulus jadi dokter. Jadi doktorna naha lantaran nulis teh mengukur sesuatu. Tina tulisan. Jalma capetang nyarita. Tuh. Tapi naon anu dicaritakeun teu ditulis, begitu maot leungit ilmuna. Tapi lamun jalma nulis naon anu dicaritakeun, naon diingetkeun, manehna maot ilmuna masih aya. Tah margi eta tulis teh ujung ilmu. Ujung ilmu. Mata jalma anu sok rajin nulis mah panjang umur. Lantaran umurna jadi makmur, ilmuna dibaca orang. Lamun tara nulis mah pondok umur. Mata kuduna nulis bisi pondok umur. Nulis naon atuh? Hutang-hutang tulis. Ka dipangbayarkeun ku batur daya tulisan. Nah, matak disimpan kalimat bil qalam teh sanggeusna Iqra nuduhkeun maca heula kakarap nulis. Dina Quran aya surat Al-Qalam kan? Nah, kunaon pangna surat pulpen maka dicabut disebut dina Quran surat Al-Qalam. Ieu nuduhkeun pentingna nulis. Nun nya nun heula kan? Wal qalam wa ma yasturun. Nun manana nasir bil qalam, yang menulis, yang menolong orang terampil untuk nulis. Itu ayat muqatta'ah yang kadituna Allahu a'lam bimuradi. Diterjemahkan oge nun nawat. Ari nawat teh mikhbaroh, wadah tinta. Jadi nun lamun disebutkeun kana wadah tinta, wal qalam demi qalam. Sabab menulis pakai tinta. Tinta di wadahan kana mikhbaroh. Demi qalam. Kunaon Allah bersumpah demi qalam? Lamun Allah bersumpah demi matahari, demi bulan, nuduhkeun betapa hebatna eta ciptaan. Betapa kokohna bumi dan bulan.
Lamun Allah bersumpah wal qalam, demi kalam, ia memberi arti betapa pentingnya menulis. Qalam mana yang dimaksud? Qalam yang dimaksud adalah qalam Allah di Lauh Mahfud. Allah pertama menciptakan qalam. Awwalu ma khalaqallah al-qalam. Yang pertama diciptakan oleh Allah itu kalam, pulpen. Lalu diperintah si qalam itu oleh Allah, tulis. Apa yang mesti tulis? Kainun makana. Tulis yang ditetapkan. Apa saja. Sehingga lewat qalam itu semua ditulis. Rizkina, umurna, dan senang dan tidaknya. Di mana disimpan? Lauh Mahfud. Setelah selesai ditulis, tutup tulisan itu. Bagaimana dengan para malaikat? Wa ma yasturun. Malaikat juga mensutur, menulis. Tapi malaikat menulisnya mengambil dari tulisan yang pertama ditulis itu di Mahfud. Karena itu wa ma yasturun, qalamnya malaikat. Lalu bagaimana dengan qalam kita? Qalam kita mah kita yang diperintah untuk menulis adanya pada ayat itu yang suruh belajar teh alladzi allama bil madab qalam teh ayat 3. Qalam Allah yang menulis kainun makana di Lauh Mahfud. Qalamnya malaikat untuk mensutur, menyalin dari Lauh Mahfud oleh kalamnya malaikat. Dan kalam yang ketiga adalah kalamnya manusia, yang manusia bisa nulis karena diajar oleh Allah. Siapa yang mengajar menulis? Allah. Berarti muallim yang mengajar nulis itu adalah Allah. Alladzi allama bil qalam. Muallimnya saha? Allah. Naon diajarkeun ku Allah ka manusia? Membaca, menulis. Manusia bisa baca, manusia bisa nulis. Alladzi allama bil qalam. Saha anu diajar maca jeung nulis ti Allah? Teu disebutkeun dina ayat nu eta. Umum alladzi allama bil qalam, teu disebutkeun saha-sahana. Mun kitu Muhammad berenang anu belajar menulis jeung membaca di Allah teh lain. Lantaran Muhammad ummi. Apa ummi teh? Lan akra walan aktub. Bukan lam, lan. Lamun lam ayeuna teu bisa, isuk mungkin bisa. Tapi lamun lan ayeuna teu bisa, engke ge moal bisa-bisa. Begitu. Maka Muhammad ummi lan akra walan aktub. Kaula tidak bisa baca, engke ge moal bisa baca. Kaula teu bisa nulis, engke ge moal bisa nulis. Nah, ummi. Aon make ummi? Ka asli wiladatihi min ummihi. Seperti asalna nalika dilahirkeun kudu jadi indungna, maka manehna teu bisa nulis. Kan teu aya din.
Bayi begitu lahir hayang langsung nulis. Matak disebut ummi, teu bisa maca, teu bisa nulis, ka asli wiladatihi min ummihi, eta makna ummi teh. Lantaran teu disebutkeun saha nu belajar menulis jeung membaca, maka mufassir nafsirkeun. Sawi ngajelaskeun yen anu pangheulana bisa maca, manusia anu pangheulana bisa nulis, anu langsung jeung diajar jeung Allah icuna Nabi Adam nu ngaran Ahnu bin Shish bin Adam. Adam punya anak Shish, Shish punya anak Ahnu, maka Ahnu belajar membaca jeung menulis ya Allah, guruna Allah. Lantaran manehna manusia pertama nu bisa baca jeung nulis, maka diberi laqab, diberi gelarna teh Idris. Nah, urang nyebutna teh Nabi Idris. Ari Idris teh tina darosa. Ari darosa teh qoro'a maca, dirosah kiroah bacaan, madrasah makroah tempat baca gitu. Maka Idris manusia pertama anu bisa maca jeung nulis. Saha guruna? Allah. Di mana sakolana? Di langit kaopat. Mata tong kagok sakola teh kaluhur tuh. Mana ayatna? Warofa'nahu makanan aliyah. Kami mengangkat Idris ke tempat yang mulia di langit yang keempat. Aipek teh geus betah di langit teh. Akhirna embung turun ka bumi. Minta diwafatkan di langit. Matak Nabi Idris mah maot nage di langit. Tong neangan kuburan Nabi Idris di bumi moal aya. Seperti Nabi Isa, dua nabi yang diwafatkan di atas. Belajar di langit yang keempat, hebat. Manusia pertama yang bisa baca dan menulis. Di mana orang terang? Tapi tina kata naga disebutkeun dicirian ku Allah Idris. Ciri teh tina darosa. Tah, lamun budak di sekolah ditanya saha manusia pertama anu menemukan listrik, aya murid nu apaleun, aya sano menemukan listrik teh, sa, Anderson. Terus eko guru ditanyakan saha manusia pertama di dunia nu bisa maca jeung nulis, ternyata muridna ngaharulang lantaran guruna canyahoon. Mata kayak ada bejaan gitu. Tuh. Katanya mau apaleunnya gitu sapaleun. Lain Muhammad murid dirinya teh Idris. Jadi sakola teh geus aya ti baheulana. Aya sakola nu hebat di surga. Muridna saurang. Guruna Allah. Model pembelajaranana taklim. Kurikulumna al-asma wa allama adama
al-asma. Allah mengajar Adam taklim di mana? Di surga. Namun diajarkan al-asma, nama-nama. Sanggeus Nabi Adam apal belajar di Allah tentang nama-nama, maka Nabi Adam jadi guru. Diperintah ku Allah, summa aradahum alal malaikat anbiuni bi asma'iha. Jadi lamun geus boga ilmu kudu ngajarkeun. Seperti Nabi Adam geus boga ilmu ngajarkeun ka para malaikat. Nah, terus sakola berikutnya sanggeus Nabi Adam nyaeta cucu Nabi Adam itu Idris. Eta mah lain di surga. Di langit anu ka. Jadi PBM teh sudah sejak dulu. Ayat berikutnya, alamal insana malam ya'lam. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min alaq. Iqra wa rabbukal akram alladzi allama bil qalam. Alamal insana malam. Ikrona kan diulang. Ikra bismi rabbik, ikra wa rabbukal akram. Alama sami diulang. Alladzi allama bil qalam. Diulang deui. Alamal insana malam ya lam. Naon sih maksud tina alama diulang teh? Maksud tina alama diulang teh ari alama teh mengajar. Maka ari mengajar teh kudu sering, kudu berulang-ulang. Guru teh kudu rajin. Nah gitu mana ada teh? Guru rajin ngajar. Ikra murid kudu rajin diajar. Jadi taklim Qur'ani, pembelajaran Islami adalah murid rajin belajar, guru rajin ngajar. Gitu kan. Nah, karena proses jadi baik. Sabab sok aya guru rajin alpa. Murid rajin datang, nah gitu. Tak ieu mah tidak akan berhasil. Alladzi alama bil qalam memberi arti yen sumber ilmu teh Allah. Muallim hakiki Allah. Ari Allah maparin ilmu nate ka manusia dua cara. Cara kahiji alladzi allama bil qalam. Cara kedua alamal insana malam ya'lam. Kumari cara nu kahiji alladzi allama bil qalam, Allah maparin ilmu ka manusia, manusia kakarak bosa ilmu lamun manehna usaha neangan ilmu jeung make alat. Jadi ilmu Allah dipaparinkeun ka manusia di mana manehanana dapat ilmu teh hasil usaha jeung neangan ilmu teh pakai alat. Nu kadua, ada orang anu menang ilmu teh Allah teh tanpa usaha, tanpa alat.
Tapi manehna jadi jalma pinter. Lain manehna nu neangan ilmu, lain manehna nu ngejar ilmu, tapi ilmu nu datang ka manehna. Jadi we pinter. Saha? Para nabi, para rasul. Muhammad lain nu ngudag-ngudag neangan ilmu, tapi ilmu nu datang ka Rasulullah. Kadang-kadang ilmu datang ka Rasul teh, Rasul mah sare ge jadi ilmu. Nah, lantaran aya wahyu anu dipaparintkeun ku Allah ka Rasul lewat mimpi. Urang mah tong ngimpi. Hayang menang ilmu lewat ngimpi. Ulah. Da urang mah lain Rasul. Urang mah lamun hayang boga ilmu kudu usaha. Lamun hayang boga ilmu kudu aya alat. Alatna ditunjukkeun ku Allah alat belajar antara lain bil qalam. Jelas weh sumber ilmu Allah. Allah memberikan ilmu, ada yang pakai alat dan usaha, ada yang tanpa alat dan tanpa usaha. Tah ieu konsep belajar. Wahyu kahiji dina Quran. Lamun geus diajar terus boga ilmu. Naon salanjutna? Kudu nepikeun ilmu. Kudu jadi guru. Kudu jadi pengajar. Margi eta wahyu kadua parentah mengajar. Parentah jadi guru. Surat Al-Mudatsir ayat 1 sampai 7. Ya ayyuhal mudatsir. Esok diartikeun teh berselimut. Padahal eta teh makna kiasan. Ari nu berselimut teh anu ku kurudung sarung teh jelema cicing. Itu teh jalma nu cara ricing begitu mana. Da berselimut mah jalma nu selimut mah teu gegerepekan gitu. Kum bangkit kamu. Jangan diam. Pandir berilah orang lain pengajaran. Jadilah kamu mundir, jadilah kamu pengajar. Jadi wahyu kahiji parentah belajar, wahyu kadua parentah ngajar. Mata pas Nasi Ulwan menyebut Islam agama pendidikan. Terus diberi ciri ku Allah, kalau kamu jadi pengajar, sifat kamu harus begini. Naon sifat guru teh? Hiji, wa rabbaka fakabbir. Mun anjeun jadi guru, agungkeun Allah, besarkeun Allah. Mun anjeun jadi guru, ulah takabur, ulah ngabesar-besarkeun diri sendiri, tapi yang layak dan pantas dibesarkan hanyalah Allah. Aya kitu guru takabur, guru sombong aya. Di antara ciri guru sombong teh lamun manehanana ngalaksanakeun evaluasi penilaian, si murid teh kudu bisa ngajawab elmuna jiga manehna. Teu guru sombong. Manehna sarjana S1, ari muridna diniah ulah. Mun ulangan mun ditanya kudu cocok jeung elmuna. Tah ieu guru sombong. Tanya nu ditanya teh budak ibtidaiyah.
Ari jawaban kudu juga manehna. Mun teu bisa ngajawab nilaina 4 gitu. Mata guru sombong mah guru nu koret nilai. Aya guru nu koret nilai? Aya, urang aya geus aki-aki, nu aki-aki gitu lah. Coba ingat-ingat baheula nalika keur SD aya guru anu koret nilai? Aya. Neng saha guru teh? Pak Ustad anu zaman ini ge koret. Mata tong koret nilai. Nah, koret-koret teuing pulpen ge murah atuh. Ulah dibunuh motivasi anak karena dibere nilai leutik. Sabab lamun dibere nilai leutik merod si budak teh. Kurang motivasi. Tapi lamun dibere nilai gede bungah jadi semangat. Jadi guru merek nilai gede teh merek motivasi supaya semangat belajar. Gitu konsepnya. Da Qimah Islamiyah mah evaluasi Islam dina Quran lain agrod, lain tujuan tina nilai mah. Tapi nu dievaluasi kuno Islam mah kasbi, usaha. Usaha. Ngade guru bisi salah nilai. Nganilai teh tina otakna, usahana teu dinilai. Tingali budak leutik. Keur resep-resep ulin. Datang waktu sekolah lumpat. Ka imah langsung mandi, ganti pakaian. Geus ganti pakaian ngegidig ka madrasah diniyah ula. Rek naon? Rek sakola. Tah eta teh kudu dinilai. Nu kitu teh usaha teh. Ulah diacukeun sabab budak leutik aya usaha. Datang ka sakola lantaran geus ulin, jabal lompatan, ker sare nilai eta ge sarua. Cacakan tunduh hadir mah teh. Atak yang kuring mati baheula tara koret mere nilai kakarak gegek diut can ditanya geus genep nilai teh ngomong da anu bodoh ge atoheun dibere nilai gede teh iya nu bodoh atuh teh nu bodoh geus rumasa dina bodoh dibere nilai leutik dambungeun anger gitu. Atau koret-koret jadi guru teh loba guru koret teh im kuring ke SD pangbodohna tina sakelas teh 60 orang pangbodohna teh kuring timiti kelas genep nepikeun ka timiti kelas 1 nepikeun ka kelas 4 teu bisa maca sih. Tapi guruna bager naik kitu. Ternyata mikirna teh geus gede. Ka dieu. Da keur SD teh pati dipake eta. Entong matok yen budak bodoh keur leutik rek bodoh sailana teu tiasa. Si kuring tertarik ke hiji dosen di UPI kuring ahli di bidang PBM. Pak, sabaraha nilai abdi? Naon jawabna? Hoyong sabaraha. Hoyong sabaraha gitu. Hoyong dalam apa dibere. Nah, pikeun ngabungahkeun murid memberi motivasi. Lamun murid pelajaran 10 beureum 8 moal di sekolah tuh budak. Nah, era ku beureum. Ada ilmu psikologi di dinya teh. Aya. Nu jihad perang bare pahala. Al mujahidun. Anu teu indit perang tapi aya usaha diberi pahala. Gitu. Qaid
goer ulid doror. Teu ikut tapi hayang tanpa usaha. Tapi karena ada halangan diberi pahala. Nah, Rasul menyebutkan di Mekah ada orang yang pahalanya dapat seperti kamu padahal mereka tidak ikut berjuang. Lantaran mereka ingin berjuang tapi manehna tidak bisa berjuang karena ada halangan, maka pahalanya seperti maneh. Itu secakan teu indit tapi dinilai oleh Allah. Tak gitu. Mata nu kudu membesarkan diri mah Allah. Ngade guru arek sombong. Sarah hiji guru sombong teh dina evaluasi acan nu lain. Nu kadua. Mun anja jadi guru kudu rapih bersih. Wasiyabaka patohir. Ya ayyuhal mudaththir kum fa'andir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatohir. Jadi mun orang jadi guru teh ngade pakaian dekil and dekucal can kurang Inggris lah. Sing rapi bersih. Cek kasar teh mah calana jeung baju teh kudu necis guru. Sanajan kurang cicis. Ya. Guru mah necis ngan nah, kurang cicis. Beda jeung bengkel. Ari bengkel mah bajuna belewok, hidung pinuh ku oli tapi loketna kandel. Ari guru rapi bersih, loketna tipis. Mata karbungeun jadi guru teh. Lantaran ipis loketna. Nah, sama keur guru mah investasi akhirat. Lamun urang karena materi hilang manfaat. Tapi lamun urang ngajar nabung ke akhirat tangke upah urang teh di sisi Allah. Terus naon deui cenah lamun jadi guru teh? Allah nyebatkeun saparantos wasiyabaka fatohir waruzza fahsur. Mun anjeun jadi guru tinggalkeun perbuatan-perbuatan keji. Nah, sabab guru mah mun ngalakukeun perbuatan keji aibna teh leuwih batan lain guru. Lamun tukang dagang di pasar ngabohong, jalma nyebutna teh dasar tukang dagang. Geus biasa. Tapi lamun guru ngawadul, guru-guru gede bohong. Nah, aibna leuwih gede. Duit ipis aib sah. Wala tamnun tastaksir tuh. Tambah deui mun anjeun jadi guru ulah berharap gaji besar. Tuh, ulah. Mata baheula masuk disebutkeun rata-rata guru teh TBC cenah. Pikiran loba, pusing, tuh kan, yang harapan barudak ari duit tipis. Orang tua sok nanyakeun reka saha putra dikawinkan ke ka guru entong. Ka saha pengusaha tah eta cenah kitu.
Tapi teu kitu aya nama guru hebatnya. Nang sertifikasi betak harayang aya ka guru teh. Tapi cek agama malah tamnun tartaktir anjeun ulah berharap upah besar dari guru. Sabab lamun ngajar karena materi, karena gaji, karena upah di akhirat kosong jeung di mana teu diupahan bisa jadi moal ngajar. Karena udagannya materi. Mata syarat guru Persis, syarat guru Persis. Dina pedoman sistem pendidikan Persis mewakafkan diri. Terus guru Persis. Lamun teu daek mewakafkan diri, tong jadi guru Persis. Sebab guru Persis mah geus janji mudirna pamimpinna kabeh dibeat mewakafkan diri. Ari wakaf teh tina wakopa. Ari wakopa teh cicing. Jadi guru Persis mah kudu loba cicing, entong nanyakeun iraha naik gaji. Gitu. Kan mewakafkan diri, modalna kitu. Mata tinggal tong di dieu. Di mana sih sekolah Persis nu bangkrut di mana? Komo zaman ayeuna. Orang tua sudah cerdas, rek nyakolakeun ka ditu ka sakola ieu, angger we segawe. Mending keneh sakola ka pasantren ijazahna meunang 2. Nya. Ijazah negeri aya, ijazah agama aya, rek sakola nuluykeun ka mana wae bisa, rek digawe ge boga ijazah negeri. Lamun sakola ka dieu ijazahna meunang hiji, kitu ge mun lulus. Lamun rek nuliskeun gawe, cantang tu meunang gawe. Matak berkiblat. Ayeuna teh orang tua teh mun takdir teu meunang gawe, atuh jiwana mah geus terdidik ku agama. Matak di mana-mana tong heran, geus berbalik pikiran orang tua, hampir di daerah-daerah teh pasantren-pasantren teh pinuh muridna, pinuh. Ya mah teu bagus takdirkeun saeutik ke pasantren Persis mah kuat. Sim kuring ka Bogor. Di Bogor mualimin muridna 3. Guruna 13. Oh. Rek kumaha gajina? Coba murid 3 dari guru 13. Rek kumaha gajina? Lantaran mewakafkan diri, cicing we. Terus mengajar terus. Di Bandung tong jauh. Sanawiyah. Muridna 2an. Guruna 12. Mun rek ngajar teh ngantri tuku. Nu ngantri teh saha guru. Lamun karena materi geus bubar sakola juga kitu. Geus gulung tikar. Tapi dianterkeun ku guru sanajan 2an nepi ka tamat terus ngalanjutkeun kana jenjang yang selanjutnya. Itu hebatnya pesantren Persis. Lain rek muji sorangan, lain memang katingali. Banyak sekolah-sekolah lain anu bangkrut lantaran teu bisa ngagaji. Nah, lantaran nu jadi sorotanana gaji. Mana pesantren Persis anu bangkrut sanajan teu bisa ngagaji? Cacakan teu bisa ngagaji teu bangkrut. Nya. Komo lamun bisa ngagaji. Hebat, betah lah. Ngajar di Persis. Lega hati teh. Da urusan rezeki mah lain we tidinya, kayak tinu lain gaya. Nah, terus
mun anjeun jadi guru maka Allah meninggalkan wali rabbika pasbir. Anjeun kudu sabar. Sebab lamun guru teu sabar sakola bisa bubar. Tong ideal menjadi guru. Murid sabaraha jumlahna 30. Hayang pinter kabeh. Wah, stres. Nah, sabab di kelas loba keneh nu bodoh daripada anu pinter. Lamun hayang pinter kabeh hese. Lamun murid 30 paling nu pinter nate 5-an. Tah nu 25 nama kacing calang kan. Terus kok diantar lamun teu sabarnya itu bisa bubar. Maka etika guru yang ada dalam Quran pegang istilah kuat gitu. Ulah sombong, sing rapi pakaian, ya. Ngade perbuatan keji dilakukan. Terus ulah berharap gaji gede. Terus nu kalimana kudu sabar sanajan roba nyeri hate gitu. Mujur sakola. Wahyu katilu ternyata Allah merintahkan tong kagok mun jadi guru sing jadi guru profesional. Kan aya nu disebut guru profesi sehingga menang sertifikasi. Ya. Kan dina guru profesi sehingga menang sertifikasi teh. Ayatna Asy-Syu'ara ayat 214. Wa andir ashiratakal aqrabin. Beri pengajaran keluarga kamu yang dekat. Wahfid janahaka limanit taba'aka minal mu'minin. Rendahkan sayapmu kepada orang yang mengikutimu. Dina dunia pendidikan saha sih yang mengikuti dan saha yang diikuti? Yang mengikuti teh murid, anu diikuti guru. Maka Quran mere petunjuk, rendahkan sayapmu kepada orang yang mengikutimu. Artinya guru harus merendah pada murid. Tuh. Guru lebih awal salam ke murid. Guru lebih awal memaafkan murid. Guru lebih awal ngalengok murid lamun murid sakit. Lain murid nu kudu ngagepor ka guru. Nah, supaya jadi kudwah, jadi suri toladan. Lamun murid dijadikan sebagai subjek, artinya orang lebih awal mengucapkan salam ke murid, lebih awal minta maaf ke murid, lebih awal menengok murid. Murid dijadikan sebagai subjek, bukan dijadikan sebagai objek. Tah eta salah satu ciri guru profesi, menjadikan murid sebagai subjek. Tah margi eta ayat eta teh marentah ka urang supaya jadi guru di bidang ahlinya. Sing jadi guru ahli tong kagok. Nah, jadi wahyu kahiji perintah belajarnya. Wahyu kedua perintah naon? Ngajar. Wahyu katilu perintah menjadi guru profesi. Nah, konsep nu aya dina Quran ternyata Allah mementingkan pendidikan.
Rasulullah dina nyebarkeun Islam lewat pendidikan. Da Allah da kitu dina Qur'ana. Mata Rasulullah nyebarkeun Islam teh lewat pendidikan. Dibuka oleh Nabi di Mekah sekolah. Di mana sekolahna? Di bumi Nabi. Terus aya Pak Arkom bin Abi Arkom masihkeun imah ka Nabi Muhammad mangga rumah ieu anggo keur belajar. Maka para sahabat diajar di rumahna Al Arkom bin Abi Arkom nu disebut Darul Arkom. Teu aya sakola juga kieu di Mekah teh. Di imah belajar teh. Di imah Rasul jeung imah anu dipasrahkeun ku Al Arkom bin Abi Arkom. Sabada ka Madinah. Nah, kakarak lembaga pendidikan teh ditambah lain imah hungkul masjid. Maka para sahabat belajar teh di masjid. Ternyata masjid teh dipakai ibadah. Ngaganggu anu belajar kanu ibadah. Maka dibuat sorondoi masjid. Namun urang manaon sorondoi teh? Emper. Namina sufa. Maka para sahabat teh diajar di emper masjid. Lantaran aya nu nginap di daerah jauh, maka murid teh dibekal ka imah guru. Guru nyadiakeun di imahna teh keur murid namina kutab. Maka murid cicing di imah guru, tuang di imah guru, belajar di imah guru, bari gratis teu mayar. Tuh sama jeung penyebaran Islam awal di Indonesia. Tuh si kiai kadatangan santri gratis. Malah kiai nyadiakeun balong, kiai nyadiakeun tangkal kalapa, nyaho-nyaho balong geus saep laukna aya nu maling, TST sudah tahu sama tahu. Sanu malingna santri. Kamana lauk geus teu aneh gitu. Nah, lantaran memang disiapkeun kitu, mantap berhasil mereka teh. Seperti di zaman kutab, imah aya, dahar gratis, ilmu menang. Mantap mun bisa mah guru teh pinter, bari beunghar gitu. Lantaran anu nginep leuwih loba, maka dijieun asrama di pinggir masjid, tempat belajar namina khon. Beda jeung sakan. Ari sakan mah asrama tempat cicing, lain keur diajar. Ari khon mah tempat cicing lantaran dipake diajar. Mata muncul weh dina sejarah Islam nu disebut Masjid Khon. Masjid di pinggirna aya asrama. Anu eta asrama teh keur nginep para pembelajar. Margi anu sakola leuwih loba, jenjangna semakin banyak, ti bawah nepikeun ka tinggi, maka didamel weh tempat belajar yang representatif namina madrasah. Tahun abad ke-5 Hijrah,
tahun 500-an Hijrah anu diprakarsai ku Nidom al-Muluk sarta diteraskeun ku Salahuddin al-Ayyubi. Madrasah anu dijieun ku Nidom al-Muluk lain madrasah juga urang. Madrasah dalam sejarah Islam al-Jami'ah universitas. Margi eta lulusan madrasah seperti Al-Qurtubi, terus Ibnu Abdi Albar, Imam Asy-Syafi'i, sadayana teh jebolan madrasah. Hebat kan mereka. Ilmu nu nepi ka urang teh kaluaran madrasah. Madrasah dalam arti al-jami'ah. Ai urang mah nu disebut madrasah teh nya sakola sore sesa SD begitu. Jadi rendah. Lamun ditanya bayaran ku guru di madrasah, si orang tua teh sok nyarita piraku madrasah bayaran. Mata nilai madrasah di urang mah rendah. Nah make rendah lantaran geus dijajah ku barat. Dirobah pemikiran anu aya dina pikiran urang bangsa Indonesia. Padahal madrasah teh al-jami'ah. Guru na geus aya jenjang. Guru nu di madrasah mudarris kabir, guru besar, profesor, disebutna ustad. Mata ustad teh guru besar. Nu ngajar di madrasah profesor, mudarris kabir. Alhamdulillah guru Persis Ustadz KB. Tapi Ustadz Indonesia gitu. Asisten profesor, namun diurang mah doktor, ngajar profesor. Gelarna naib. Naib. Diurang mah naib teh tukang ngawinkeun. Sabawah naib S2 namana gelarna muid. Sabawah muid S1 guru teh gelarna mufid. Mata jenjang kepangkatan dina Islam mufid, muid, naib, ustad. Opat jenjang. Ternyata jenjang kepangkatan ieu teh dipake di dunia ayeuna teh. Mata golongan teh teu aya golongan 5-nya. Aya golongan 5? Teu aya, nepi ka golongan sabaraha? 4. Di mana eta asalna teh? Ti Islam. Anu tadi teh mufid, muid, naib, terus ustaz. Hebat, Islam hebat. Di zaman Nabi gratis belajar teh. Entah lamun ayeuna aya sakola gratis, Islam mesti bari tau. Di zaman Nabi kan geus digratiskeun. Di zaman Nabi guru teu dibayar. Murid bebas belajar teu mayar, guru ngajar teu dibayar. Zaman Khalifah Abu Bakar, sarua Nabi, guru teu dibayar, murid bebas. Zaman Umar Ibnu Khattab, tak kakarak dia ditata pendidikan teh. Murid gratis teu mayar, ngan guru digaji. Hebat. Mantap.
di zaman Umar bin Khattab mah guru teh diangkat ku negara, dikirim ke daerah, digaji ku negara. Naon cik namina mun kitu ayeuna diangkat ku negara, digaji ku negara, ditugaskeun ku negara. Naon namina? PNS. Mata ayana PNS teh ti Umar ibnu Khattab. Murid gratis, guru aya. Di zaman Umar ibnu Khattab aya standarisasi kurikulum. Dan jadi ajar teh teu ngacak. Lamun keur tingkat ieu pelajaranana, lamun keur tingkat ieu aya pelajaranana, aya pelajaranana. Nepi ka zaman Umar ibnu Khattab mulai aya universitas. Matak lamun urang imut Umar ibnu Khattab tong inget galakna. Yang tukang ngadek dina perang. Lamun numutkeun kacamata ahli pendidikan mah dia itu tokoh pendidikan hebat. Terus diatur Umar ibnu Khattab teh waktu libur. Waktu libur ditetapkan oleh Umar ibnu Khattab hari Jumat. Nama ke Jumat libur supaya barudak diajar Jumatan jeung sakola teu ngaganggu Jumatan. Maka Jumat libur. Mata Persis mengambil libur teh hari Jumat. Lamun aya zaman nanyakeun ti mana sumberna eueuh ti dituna libur hari Jumat? Aya. Di mana kaula sahabi Umar ibnu Khattab. Sabah heula pernah nyarang ka Persis. Persis libur poe Jumaah. Eueuh ti sunggapanana. Sunggapan. Teu maca sejarah. Padahal dari Umar ibnu Khattab. Kemis belajar setengah hari supaya barudak nyiapkeun keur isukan Jumat. Ternyata pola Umar ibnu Khattab dipakai oleh orang lain, diliburkan hari tertentu supaya ulah ngaganggu karena ibadah. Itu dari Umar. Umar wafat, Utsman naik. Maka Utsman mulai menyelenggarakan Al-Madrasah Al-Ahliyah. Madrasah Ahliyah teh sakola swasta. Saha ide saha ayana sakola swasta teh? Ide Utsman bin Affan. Catat dina sejarah ku para guru bisa ditanyakeun ku murid ke di kelas, iraha apa aya swasta gitu. Iraha aya PNS. Sanu panggeulana bisa maca jeung nulis gitu. Zaman Ali bin Abi Thalib drop pendidikan Islam. Margi Ali berkiblat karena politik. Aya khawarij ka didinya. Islam akhirna pendidikan teu kaurus. Mata di Persis diurang sok disampaikan ku simkuring na penataran para mudir di daerah. Lain guru jeung mudir tidak boleh berpolitik, tapi ulah berkiblat karena politik, ninggalkeun pendidikan, engke bisa bangkrut. Tuh seperti zaman Ali bin Abi Thalib. Selesai zaman Ali,
muncul zaman Muawiyah. Dibagi dua sakola teh. Sakola orang miskin, sakola bagi orang kaya. Keur miskin sakolana gratis teu mayar, tapi guru dibayar. Keur sakola nu beunghar muridna mayar, guruna dibayar gitu. Seperti ayeuna mun asup ka perguruan tinggi kan aya jalur khususnya, aya oge jalur anu biasa. Lamun nu jalur khusus mah mayarna gede, lamun jalur biasa mah mayar keneh sarua wae gitu. Masuk ke zaman Abbasiyah. Di zaman Abbasiyah di dieu puncak-puncakna pendidikan Islam. Sampai menyebar ayana perpustakaan, ayana Darul Hadis, gitu kan? Khusus ke pengkajian hadis. Aya oge Darul Quran, khusus pengkajian Quran. Universitas muncul juga. Sehingga jebolan-jebolan madrasah pada zaman Abbasiyah menyebar. Naon penyebabnya? Majuna pada zaman Abbasiyah nulis. Majuna teh. Mata eta khalifah ngadorong ka jalma anu nulis digaji. Diupahanana jalma anu nulis teh lain ku dinar jeung dirham, tapi ku emas. Lamun aya jalma anu nulis buku, nulis kitab geus ditimbang sakilo, maka dibayarna teh ku emas sakilo. Mata diterjemahkeun buku-buku ti Persia, itu kan, ti Rom, termasuk buku Aristo tentang filsafat, ilmu logika diterjemahkan di zaman Abbasiyah jadi ilmu mantek. Gede dibayarna teh kumas. Matak jigana guru di dunia namun dibayar gede mah jigana mana nulis gitu. Bayar kumas naon? Mas na eueuh ada geus jadi si mas na guru. Tah di zaman Abbasiyah ada seorang tokoh yang hebat. Dia punya paham lantaran jalma teh berkiblat kana ilmu filsafat, leuwih ngagunakeun logika, meninggalkan sumber Quran jeung sunnah, maka dia membangkitkan satu pemikiran namina muhyi athar as-salaf. Muhyi menghidupkan athar as-salaf, ajaran-ajaran salaf. Ya eta ajaran para sahabat yang tabi'in anu berpegang kepada Quran dan sunnah. Ditokohi ku hiji tokoh namina Taqiyuddin Ibnu Taimiyah. Tah ieu asal mulana Persis teh ti dieu. Tidak zaman Abbasiyah nya ditokohi ku Ibnu Taimiyah, satu gerakan teh namina muhyi athar as-salaf. Maut Ibnu Taimiyah diteruskan ku muridna Ibnu Qayyim al-Jauziyah. Ibnu Qayyim al-Jauziyah wafat diteruskan ku Muhammad Abduh di Saudi Arabia. Nalika Muhammad Abduh di Saudi, Muhammad bin Abdul Wahab di Saudi Arabia nepikeun ajaran muhyi athar as-sunnah teu ditarima ku urang Arab.
Tapi sanggeus Muhammad bin Abdul Wahab wafat kakara kaharti ditarima we ku Saudi. Mata lamun urang Persis dakwah ka daerah can ditarima jigana urang geus maot kakara ngartieun. Muhammad bin Abdul Wahab wafat. Muhyi Athar Salaf diteruskeun ku Jamaluddin Al-Afghani di Afghanistan. Jamaluddin Al-Afghani wafat, diteruskan Muhammad Abduh di Mesir. Diteruskan ku murid Muhammad Abduh Muhammad Rashid Ridho. Di saat gerakan Muhyi Athar As-Salaf kerbangkit, aya orang Minangkabau anu sering Jumatan ka Masjidil Haram. Lamun sering Jumatan ka Masjidil Haram ti Minangkabau ti Sumatera berarti jalma kaya. Tuh, tapi ngaranna haji miskin. Ngaranna mah haji miskin, ngan orangna kaya. Di mana nyaho kaya teh? Sabab Jumatanana sok indit ka Mekah. Kulunan gede biayana. Di Saudi Arabia belajar tentang Muhyi Athar As-Salaf nya balik ka Minangkabau anjeunna nyebarkeun Muhyi Athar As-Salaf. Mata paham Quran Sunnah teh lain dipiade lain. Di mana? Minangkabau. Mimitina mah. Lahir weh di Minangkabau teh sakola Quran Sunnah pertama nyaeta Al Madrasah Al Adabiyah. Lahir deui keur tingkat dasar sakola diniyah di Padang. Sakola diniyah Quran Sunnah anu ditokohi ku Jamaluddin Labei Al-Yunusi di Padang. Geus di Minangkabau paham Muhyi Athar As-Salaf lari ka Jakarta. Lahir weh Al-Jam'iyah Al-Khairiyah. Di Jakarta lari deui ka mana? Ka Jogja. Lahir weh Muhammadiyah. Lari deui di Jogja teh ka mana? Majalengka. Lahir PUI. Lari deui ka Jawa Timur. 1927 lahir NU di Jombang. Lari ka Bandung. Muhyi Athar As-Salaf lahir weh Persis. Sarua. Tina kokocorana mah sarua. Muhyi Athar As-Salaf lari Jamiah Khairiyah, Muhammadiyah, Nadatul Ulama, PUI, Persis sama ngan penekanan gerakanana yang berbeda. Di mana lainnya Persis? Ya di Bandung. 1923. Naon gerakan Persis teh? Pendidikan dan dakwah. Di mana diawalina pendidikan Persis? Ti imah ka imah. Tiga Rasul. Mulai HM Jam-Jam jeung HM Yunus mengajarkan Quran jeung hadis teh ti imah ka imah. Terus weh dibentuk kelompok studi namina Persatuan Islam, kelompok belajar. 1923 lahir Jam'iyah
kelompok belajar ieu Persatuan Islam dipake ngaran Jam'iyah. Mata Persatuan Islam teh tadi nama ngaran kelompok belajar. Terus dipake ngaran Jam'iyah. Mata lamun urang nyebutkeun Persatuan Islam eta teh pasti di jerona teh pendidikan. Sabab ngaranna oge geus nyokot tina ngaran studi. Anu sok disingkat Persis. Ngan batur teh beda. Lamun ngadenge Persis jeung ngadenge Persatuan Islam. Ai Persis mah galak. Karena ceuli teh galak cenah Persis mah. Tapi Persatuan Islam mah bager. Nah, kalaman kusim kuring. Sim kuring diulam ngaos. Dijemput lagi ku Mercy. Jalan bebas, jalan tol. No, tol tiheula. Terus di jero mobil ngobrol. Ustaz, ieu teh ngaji kadua. Penting tadi ge aya ngaji. Ngan pikeun nanding keur ngaji nu kamari. Ngaji nu kamari teh mau balikna teh ti Persis. Buludak beledung Ustaz. Gitu. Mata ondang deui ayeuna mah. Ustaz Dedeng. Ustaz Dedeng malah ti Persis ti Persatuan Islam. Mata cek si teh mohon abdi ti Persatuan Islam. Aman Ustaz. Padahal eta keneh nya. Beda karena cerita beda. Tah, ya lamun memang metode anak kudu kitu teu hese urang nyebutkeun kitu. Tong disingkatnya langsung Persatuan Islam gitu. Tah, geus kelompok studi 1923 berdiri Jam'iyah Persatuan Islam. 1930 Persis ngabuka sekolah umum anu dimotori ku Muhammad Nasir. Sakolana teh his dan mulo. Ari his tingkatan SD, ari mulo tingkatan SMP. Kumaha modelna ari sakola Muhammad Nasir? Baheula teh di zaman penjajahan Belanda sakola teh dua bentuk. Aya sakola pesantren tradisional ngaharamkeun pelajaran umum. Aya sakola Belanda anu ngaharamkeun pelajaran agama. Jadi silih haramkeun. Muncul konsep Muhammad Nasir. Sakola umum aya pelajaran agama. Jadi we modern. Mata kata Persis mah ti mimiti awal teh pendidikan teh geus modern. Menyatukan antara pelajaran umum jeung agama. Muncul di Singapura anak Kiai A Hasan bergabung jeung Persis. Hayang melahirkan ulama lain bae pinter umum nya dibuka ngieun sakola 1936 sakola pesantren Persatuan Islam. Saha eta arsitekna? A Hasan. Naon bedana jeung Muhammad Nasir? Bedana ari A Hasan mah loba pelajaran agama ditambah umum. Eta Hasan lantaran nyiptakeun kiai. Ari Muhammad Nasir mah sekolah umum di agamaan. Maka ayeuna di Persis mangga rek ngieun sakola pesantren mangga di bawah naungan pesantren engke aya pelajaran umumna pikeun membekali. Rek menyelenggarakeun sakola umum mangga semacam SDIT engke di dinya aya pelajaran agama.
mata kebijakan pendidikan persis, aya pendidikan umum, aya pendidikan pesantren. Mata dikdasmen lagi jadi dua. Dikdas menu pendidikan dasar menengah umum dan ada pendidikan dasar menengah kepesantrenan. Tos adu kadinya capek. Poe lima tempat aturan meniripu. Tos. Jadi geus tamat tanya. Jadi Quran Sunnah teh lain ti piade. Tapi di zaman Abbasiyah kene sumberna teh di Taqiyuddin Ibnu Taimi. Ya. Aku lupa lihat ya, astagfirullahaladzim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.